Tah euy. Kadieu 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 si Gereng. Naon, Ceh? Ka mana? Eh, ka hareup padinya, Ceh. Eh, naon? Cik ieu euy pangalakeun jeruk. Ah, eta di dinya. Mung anjing ah. Eta sakedeung. Ah, sia mah anjing. Pamajikan nyiram. Teu hayang anjing sieun ah. Aing Sieun kunaon? Mung ah. Sok buru sakedeung. Sok make sieun buru-buru. Maksa wae anjing ah, mung ah. Buru bae tuh sakedeung. Sok anjing kan mun aya naon maneh tanggung jawab. Dar sok. Heuh, kala dagoan sakedeung. Sakedeung ha. Heuh. Masalah apukat masih keneh berhenti we teh ah. Hah? Weh, Yar, ke mana? Ya ka jeruk. Ka jeruk di mana? Eh tadinya. Ye, itu belum anu diaganan itu mah. Ah, anjing bae lah da. Galak asli mejaan. Itu aya nu tanggung jawabna ka urang. Tanggung jawabkeun kumaha maksudna itu? Bukan apa beli kawani situ mah tato lagi anjing jadi. Dititah gitu maksudna. Dititah. Kabejaan ulah cilakaeun. Ah, bae lah. Boga lain boga penjagana. Bae lah, aing mah rek neugdreug we. Ih, kembali di bejaan geus ah. Bah, naon? Keur naon, Bah? Keur nguseup. Aduh, anjir, udah we bisa. Nguseup pulau ngecung. Anjing mana? Anjing eueuh benang-benangan acan. Oh, emang emang nguseup siluman. Oh, heeh. Teh ka mana? Eh, terek ka jeruk. Di mana? Eta teh, eta teh. Ulah. Kabejaan nu betulnya galak. Ah, jangkung gede jabrik. Aslina? Heeh. Entong. Beda aing geus dititah aing. Jang saha? Dititah aing itu pamajikanna cenah keur ieu keur naon teh? Ngalahirkeun. Nyiram. Keur nyiram anjing. Poho deui. Tong ku jeruk ganti we atuh lah. Heuh da. Kumaha bekan? Anjing bae da manehna siap. Hah? Siap tanggung jawab cenah manehna. Mun aya naon-naon. Gig we. Oh, ayo banyak. Aing. Sok sing bebeunangan anjing. Kir. Hah? Bebenangan nguseup teh. Betul atuh dari bukti mana dari balong bukti balong. Nah, si tadi make jeung nguseupan anu kieu atuh nya. Dari balong. Heeh, lain. Bi panggih jeung Ganyar teu? Panggih. Heuh, ka urang teh kana jeruk cenah bieu teh. Urang di bejaan entong sih teh euy. Heeh, anu penjagana jangkung gede. Jangkung gede. Leuwih, leuwih ti urang heuh. Leuwih. Kumaha ya keun di bejaan geus mana teh? Tapi bisa disiksa. Kumaneh deui lain bejaan tahan sih. Wah, di bejaan goblok ieu. Lain keblusan ngadinya ka handap. Pamajikan acan nyiram hayang jeruk citah dadi ku bawa bekelan teh. Aduh, ya sia teh da moal dilepok atuh bae mah. Lah, nanyiksa teh pamajikan itu. Dengekeun. Daripada ku jeruk bebenyokeun atuh ku maneh ganti da maneh siga lemon maneh. Bro. Tawa tawa bokir purut. Dasar wah haseup. Jeruk bagong. Jaga aing teh. Di urang kali itu kaluhur ah. Heeh, dengan apa aja? Urang intip wah. Hah? Urang intip. Oh, bari intip. Iya. Hayang nyaho disiksana aing mah. Heeh. Anjing barek si Marcelo ampunna. Di warung pil anjing ah. Anak anjing ah. Ieu ngan pajarkeun teh aya nu awakna gede poho. Ah. Ieu kitu euy. Hese deui anjing ah. Coba nojos coba naon euy. Ngalangsa, ngalangsa. Aduh. Woi, keur naon eta? Bok jeruk ya sia. Anjing. Aduh. Eh, bah. Iya, bah, eta teh ngahaja. Urang dititah, bah. Titah ku saha? Itu ku si Celo. Eh, si Celo mana sok? Ngarepkeun ka urang. Iya ngahaja urang dititah ku nu bogana, ieu titah nungguan jeruk. Lah hampura we bah hiji atuh bah. Lain masalah naon tadi hampura. Ngan ieu urang kumaha ngomong ka dunungan. Aduh, aing anjing ieu mah kecelakaan. Dihitung ya ku dunungan teh jeruk teh. Heuh bah, kayak urang bejang ngasih Celo sok, bah. Dagoan ka dieu kitu. Goblok anjing gara-gara si Celo anjing ieu. Nih heubeung ngala jeruk ge. Yo. Tapi tanggung jawab sia. Tanggung jawab naon ieu teh? Penjagana anjing nitah maneh ka ditu ayeuna. Hayu sok. Hayu aing. Pokona mah aing teu tanggung jawab pokona aing teu tanggung jawab maneh kudu tanggung jawab. Dar, hayu. Yuk. Anter, mana jelema? Pokona mah anjing asli jelemana jangkung gede. Ah, geus lah, urang letak we jangkung gede ge. Gede kumaha lah, gedena ge jelema. Siga monster ini. Wah, sieun. Aslina? Dar, hayu anjing kayak gitu mah. Kelak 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 kelak. Buka heula ceket. Naon dibuka tiket? Mesieun. Oh. Ah, anjing jago gede sia tuh lain lawanan maneh. Cicing, cicing, cicing. Pokona mah. Ye. Ku aing. Beakeun. Aing euy. Sieun aing euy. Ayo. Aing pokona mah aing sieun ah urang mah pokona mah. Mung aing mah. Tong sieun. Ah, pokona mah. Kuning gede anjing. Gede anjing teh. Kumaha engke we lah. Oh, iya nu nitahna. Sia. Ya anjing ah kabur. Mah iya. Wah, hampura, Pak. Aduh, ini gede. Aduh, hampura, Pak. Tuh, urang di bejaan bener teu? Bejaan mah. Tuh, urang nitah urang mah. Tah saha? Maneh nyaho rek maokna. Nyaho lah ku aing jeung titah. Pan tadi geus bejaan ulah sampai kuak paok, tah ieu nu jagana. Urang kata apa? Si Ganyar tuh. Eh, si Ganyar, si Ganyar. Cang bah. Cicing jang. Kaditu atuh, kaditu. Kan kumaha ieu anjing? Mending bonyok eta atawa mending dihakan sia. Aduh, Bah. Dihakan ya, Bah. Terus, sok terus sia jeung cangkangna. Sok, sok, Aing euy. Terus, tah, sok. Pai, Bah. Maneh ieu murid? Nyaho atuh murid kitu. Eh, sia beda sarua banget ah. Sok. Aduh, ampun, Bah, ampun ah. Moal deui, Bah. Cicing lah. Mah. Cicing lah, geura. Alungkeun geus. Geura ieu teh si Ocel teh. Oh, Ocel mah, si Celo ieu teh. Celo. Heeh, cicing. Celo. Karena naik diuk. Hah? Maneh kudu tanggung jawab, maneh lanceukna. Tuh dasar Oh, sia teh. sarua botakna sia. Naon atuh boga adik kitu aing teh.